Komo ari eueuh na beuh mah di masjid cicing. Adan we. Ai eta basa bulan puasa diudag-udag ku masyarakat teh naon? Adan aing salah. Sakumaha? Heuh aing geus salat asar teh aing teh jauh kerelek ke hees. Ai hudang-hudang poek ai sugan aing magrib. Padahal pe hujaneun. Jauh cetrek ke kana pangeras suara. Aing teh daruas kaburitan jauh adan we. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ai ret kana jam dingding karek 4:30. Atuh puguh nu ngabuburit teh buka kabeh. Geura pek pikir ku sia sanu teu amak meureun. Da dewek teh kulantaran era ceuk dewek teh. Hoyah, da ieu mah keur latihan ceuk aing teh. Eta mah sabedogna sabedogna jelema ka aing ngepung. Lumpat ka itu ka dieu dikepung tah tidinya aing mung nicak di masjid teh. Si goblok. Aduh, ampun aing.